Kemana-mana teh membawa budak we. Tak gendong kemana-mana. Eta bibir aja 2 meter. Bibir nepi ka ngamai gitu mah. Bangun tidur, tidur lagi. Bangun tidur, tidur lagi. Bangun tidur lagi. Aduh, eta I love you full. bibir nepi ka pada Aya bana naonan, Bang? Apa eta teh almarhum Mbah Surip? Oh, eta teh basyurip, Bang. Nya. Nya eta mah basyurip lamun Abah mah Abah saraknya Bahnya. kawas lain ka kolot. Nah, kawas lain ka kolot teh sia teh. Bare ka mana, Bang? Hah? Bare ka mana, Bang? Aduh, Rek ngungsi. Fungsi ka mana, Bang? Apan leuweung geus dituaran ku jelema dipake imah dipake naon. perumahan. Pasir geus pulistir sirah cai geus eueuh. Tekau betah geuning Tekau betah abah teh dibabat ku jelema. diusir. Urang pinah we aya nu buta teh ka kota. Aya naon raribut wae teh Aya begitu. nu kakodok jiga nama. Aya nu kakodok betul. Burokan teh tekau betah. Beak jeung taneuh-taneuhna gunung teh ayeuna mah Di doser geuning didoseran ku jelema. dipake lapangan golf geuning. Nya. Padahal ieu alam teh geus diseimbangkeun ku pangeran. Ekosistem teh Ekosistem teh ti baheula geus seimbang. Ayeuna diraruksak ku jelema atuh wabah ramat kamale apanan. wabah jeung musibah Wabah jeung musibah teh dararatang dabungan urang keneh geus teu nyaah deui ka alam. alam geus teu ngalestarikeun deui kana alam. Geus teu cinta deui ka alam urang teh ayeuna teh. Lamun urang hayang geunah hirup di alam dunya wayahna urang kudu mika cinta ka alam. Carana mika cinta ka alam teh kuayana urang cek telecikan lebih cenderung tah dina tempatna Ulah di mana eta we sok. Ulah di mana wae. eta Diajar disiplin kebersihan teh nya kesehatan. Nya, Abah. Tuh, nya. Abah, naon tong dakwah wae, Bang, ya. Aduh. lain dakwah abah mah jang ngabejaan Mamagahan ka anak. mamagahan ka anak. Ulah Ari si Emak ka mana, Bah? Heh, Ari si Emak ka mana, Bah? apan inung maneh ge inung maneh teh baheula teh maot ngaletak setrum marukana pais belut pedah nepi panjang. ka maotna Oh, gitu, Bah. nya. Ari mau teh naon, Bah? Abong bebenyi Abong muda. ari maot teh inung maneh teh dicana ku Allah. Kudu kagungan aneh. Oh, jadi alo bogohon ka si Emak, Bah? Lain Allah bogoheun ka si emak. Ari Allah teh nu kagungan bumi, langit, sawarga, neraka, katut pangeusina. Jadi inung maneh teh dicana ku nu kagunganana. Oh, gitu, Bah. Nya. Urang ka alo atuh yuk. Burukan lurah. Rek naon ka Allah? Urang nepangan si Emak. Mitah modar ka aing. Burukan Ya lurah. teh. Burukan lurah Apa? sekade. Naon? Yang di baju, Bah. Oh, ketiriseun. Borosia aing henteu. Abah, Naon? yang disunatan, Bah. Aduh. Naon? Yang disunatan. Kabita berputar. Nyeri. Naon, Abah make jeung seserian.
Ceurik aji kejadian. Sedih kolot mata teh. Nah, make curi. Da abah teh teu boga duit atuh jang, boga duit di mana keur Yunatan maneh. Jang dahar ge seuseut. Jang dahar ge seuseut. Nah, da cek rarasaan mah bang disunatan teh ku pese lain ku duit. Da mureun abah kedu kudu nitah ka ahlina. Kalau disunat teh kudu dibayar. Atuh ku abah we. Teu bisa. Sieun ka teuk-teuk jeung ka nyutna. Sieun ka sopak meureun mah. Jadi abah teh teu bisa. Teu bisa jang. Atuh diajar abah. Era da abah teh geus kolot. Abah sanajan geus kolot urang teh ulah era. Cek bahasa dengan tema abah better late than never. Naon hartina? Tidak boleh merokok sembarangan. Baik terlambat. Aing ge nyaho belegung tidak merokok sembarangan mah. Smoking. No smoking eta mah. No smoking. Aing ge nyaho. No smoking mah abah lain tidak merokok sembarangan hartina pom bensin. Naha? Ujang uang ngaliwat ka pom bensin aya tulisan no Oh, smoking. pernah aya di Berarti eta teh pom bensin. Kumasial. Kan mana sok ningali di pom. Better late than never teh lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali abah. Aduh, Sanajan urang geus kolot ya ulah era-era abah demi diajar mah abah. Long life education abah. naon teteh Kapan hirup mah urang terus belajar dengekeun ari aing ngomong teh. Bisa ka kolot teh. Tapi benar budak gue eta. Halus na budak teh. Halusna mah halus kan cepelak. Ada yang ceplak mah kumaha kolotna. Abah, Naon? ujang masuk sedih teh abah. Aduh. Sedih naon? Komo lamun ngadenge lagu abah. Nah sok ngadenge lagu betul. Nya sok daya ceuliak. Dina naon maksud teh? Dina radio Oh dina radio. nya Namanya boga radio. gaduh, Radio naon? radio urut, Urut naon? urut kadurung. Nah urung betul. Ya hurung da kadurung. Salah naja. Maksudnya disada. Disada abah disada mangan sagelombang we da gelombang nu lainna kadurung. Lagu naon? Dina lagu radio teh kamari kerame teh abah. Naon? Lagu pop suna anak-anakan. Bob Suna anak-anak ketutong make anak-anakan. Nya Lagu naon? ujang mah paling resep teh lagu eta geuning abah. Naon? Lagu anak jalan tah teh geuning. Anak jalanan. Anak jalan tah. Naon maksudnya si anak jalan tah deh? Nya eta anak jalan tah geuningan. Anu dilagukeun anak koneksian. Kustian meureunan. Oh, anak jalanan. Tah eta anak jahanam abah. Anak jalanan. Nya anak jalanan. Nu kumaha? Nu kieu geuning abah. Cicau. Cek beja mah kuring teh budak jalanan. Gawe ukur nangkot dina tongong abah. Sabenerna hate ngarasa nalangsa. Bogoh hirup raga taya bapak teu apa dirupa. Jeung deui duka di mana. Aduh anjing ngeunaheun aing nya. Dah, sama anjing itu. Abah hilap, punten abah. Punten tengah nge anjing abah teu. Ngeunaheun jang lagu teh. Engke direkam ku abahnya Di mana, Bang? di pabrik tahu. Di pabrik sisir. Geunaheun tetejang lagu teh nganyinggung ka abah. Nyinggung naon ka abah? Maka jeung bapak teh apa dirupa. Pan bapak sia teh aing. Nyarek apa rupa kumaha ka abah? Naon? Ti mimiti baheula nepi ka ayeuna can pernah banget abi jeung banget abah paamprok. Heeh, da bener. Naha? Sok abah malih ka katuhu. Mali. Teu
Malik cerita kenca. Abdi kadieu teu penak jeung abah tuh. Kadieu teu panggil jeung alah abah kemana abah? Siapa Allah? Kemana tuh? Iya diharap. Abah tuh ninggalkeun ujang abah. Kemana abah? Iya diharap. Kemana siapa Allahnya? Aduh, mesti siapa? Budak Kemana Allah siapa? Abah. Budak kasih mana besar wajib anak sinen. Kemana wae atuh ari siang? Potong itu neraka. Aing era teh boga budak untuk disiaplah ke budak. Sok itu mau bawa. Kalau ada batur tinggali. Bos senopati tiba. Wah, beres. Kita jaga awewe-na di dinya pangjagakeun. Aing hayang ngareureukeun lah ka cape. Ya iya. Maka Sariki kurjang harti sarengka make pikiran Ari prati hati-hati Mending guru eta awewe. nya kakareka tuh. Dibawa ulin ku aing dina mangsa kaula jadi narayana. Beres. Amuin. Bentuk. Tilu jam waktuna teh. Beres. Aing ganti rupa paseak. Bari ngajerit tuh. Ngajerit didengkek ku aing diabuskeun kana sarangka ku aing darorontaan wae. Oh gitu pulang. Bang jagakeun awewena euy. Pulang. Maka Kumpul dulur-dulur. enggel bangga. Maka pihatur Gusti. Ieu kumaha awewena geus dicaranggaan. Parantos di talian Gusti natang ka Cikur. Syukur. Ya aing penasaran ka maneh. Penasaran naon, Gus? Ari eta teh buuk naon sadikitu-kitu. Potongan Oh, ngeunakeun ta ieu teh namina teh gaya mohek. gaya mohek. Mohek sumuhun. Mohek naon? Mohek mongkleng. Poek mongkai. Eta mah poek belegu. Poek. Ngenakeun abdi teh anak pang. Anak pang. Sumuhun pang naon? Pang goreng patutna. Paingan. Galukan dulur-dulur. Oke, Bos. Kalukan bapak baraya. Wow. Hey, my brother everybody. Come here. Yo. Let's go. Let's go. Let's go anak. Come on. Emon atuh. Kemari. Kesini. Kesini. Nah oloho. Ka dia aji. Saha? Ngartieun. Ya, gua ngartieun. Hanas aing Inggrisan. Heeh. Gua ngartieun dari turak Inggris. Walah. Semaka pihatur Gusti ditarima. Kan? Ditarima. Maksudnya? Ditarima. Oh. Naon cenah? Bodak. Ditarima belagung. Terima. Kan? Ditarima. Kari diuk. Ari batur nanya teh jawab. Dosa. Teh. Pain aing ge ngajawab. Cek dunungan teh ditarima, anjing. Kalau kau ungut-ungutan. Naon cenah? Aduh si Juri. Jangan sih. Ditarima belum? Hah? Astagfirullahaladzim. Ditarima. Ah, nularas. Naon teh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot anjing. Lain bapak aing maot ditarima belum? Be,
Diraha mautna. Aduh jadi. Coba. Ai jalma budak ka mana karepe. Eueuh nu modar anjing. Lain. Eueuh nu modar. Oh, tos saminggu. Aduh jadi. Geus ulah dicengcerikan nih. Angur doa. Anguran mah doakeun tuang rama cing ditampi iman Islamna. Coba sia we haji. Tapi itu amin gitu. Aduh jadi. Cing ditentremkeun, diayemkeun. Dina lindungan Allah. Dihampura dosa-dosana. Aing ge nyaho. Ngadaweun nu modar. Kunaon teu damang heula? Eueuh nu modar aji. Eueuh nu modar aji. Lan eueuh nu modar aji. Aji eueuh nu modar. Oh, liver. Aduh jadi. Parah aji. Jangan parna ceulina si eta mah. Nah, atuh lain kapungkur wawartos aya liver mah. Eueuh nu liver aji. Aya bandi bom sak aing. Beda-beda teuing sia teh. Makan ku Arab. Atuh naha sanes kapungkur da liver mah gampang. Ceuk beja cenah liver teh ku hahanyiran. Hahanyiran we. Aing ge nyaho. Ngadaweun nu liver. Kis hahanyiran. Hanyiran. Aing ge nyaho eueuh nu liver belegug. Kis hahanyiran. Sanes hahariringan kade. Hahanyiran. Aing ge nyaho aji. Ku belut. Belut. Ku harmis. Tah anu langkung sae mah cenah ku tutut. Aing ge nyaho ngadaweun nu liver. Is tutut. Tutut. Aji nyaho. Is tutut. Aing ge nyaho eueuh nu liver eueuh. Is tutut. Heueuh nyaho anjing ku tutut. Is sanes tutut. Anjing. Duh, paingan mama bapak maneh maot dalepat ubarna. Kedahna liver teh ku tutut, der ku tai ucing. Aduh. Dar ku kai hansip ku. Masya we anjing. Sok didenge teuing atuh. Kade udah lepat obat. Tutut. Nyaho anjing. Lan Nyaho ku tutut. ih sanes tutut. Teu cile dihareup. Nya, teu boga rasaan. Kan aing nu teh heula. Di tukang diukna. Tukang atuh, Di tukang. tukang diukna. Aku hare-hare. Naon? Di tukang diukna. Ku tutut. Anjing tutut teh tutut deui. Di tukang diukna. Tukang. Hei, hei, hei. Naon? Di tukang diukna. Astagfirullahaladzim. Tukang hare-hare. Anjing. Naon si maneh teh kaing teh? Noel ari ngomong henteu. Itu teh ngomong cenah aing. Sakitu mah beledagan. Di tukang diukna belegog. Mung ah. Aing mah di tukang diukna. Pasti aing. Pati tadi kayak gitu teh. Kayak gitu. Wow, wow. Oh, goda sia teh papatong. Cile dina sirah aing. Nyangsang we datara. Bida-bida teuing sia teh wa kasopanan ka kolot teh. Bida-bida teuing sia. Ya, manuju. Awas aing ka kolot. Mun urang mah deuleu. Balagu. Bida-bida teuing sia teh. Ae. Nepi ka kitu-kituna sia teh. Geus mun urang mah. Waduh. Itu nolak cangkengnya kawan kita. Naon jebla cangkeng? Nolak cangkeng kaos pramuka. Aduh, si jurig si naon si teh? Mun ngabeledak si teh leungeun leutik tapi nyeri. Oh, jol jeplak we. Bida-bida teuing si teh. Naon si teh? Naon sia deuleu?
nolo. Naon? Waduh. Naon sih teh? Alah. Naon? Aduh. Gala naon nyawaku naon siya ka aing. Naon? Aduh. Nepi ka jangar aing didegung-degung ku sia. Kurang ajar emangnya gua cowok apaan? Lu gua kan gua jadi galau. Naon saya salah aing? Ya salah mana? Salah naon? Mun lempang teh heugna leu. Ieu mah tungkul yang ngadudun. Jadi sila mana diadu jeung sila aing. Oh, gitu. Jadi ente ngamak teh gara-gara hulu aing diadu jeung lu maneh. Heuh. Sebab Dan heuleu. jadi nu salah. Maneh? Dia masalah itu. Dipikir-pikir malain aing anu salah. Saha? Sia. Nah aing. Dengekeun, belagu. Geus puguh pan aing mah teu neuleuh. Tah sia nu neuleuh ka aing heunging itu. Geser. Lu mah cle didinya jiga ningan masalah jeung aing emang da aing rek sieun ku sia. Mina-mina teuing sia awas disantet sia ku aing. Beres. Inung we tukang Teuing. Gini aya Gusti. Segante kapiting. Ih, dunungan disangka kepiting jauh-jauh. Dunungan disangka kepiting. Hei! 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 Dunungan disangka kepiting. Hei! Ih, Allahu Akbar. Wah, are-are we tuh. Naon? Dunungan disangka kepiting. Is, tutut. Aji tutut deui. Tutut eta mah. Burukan ajakeun penyakit. Nah, tuh nu budak di gobong. Aya naon Gusti? Heula. Ulan, Heula. mending ayeuna. Lain maksud tegesnya se. Udah sampai Naon tah ayeuna ge teu riweuh? Lain dagoan. Ngantosan sapa nabi tos ka dieu? Engke cenah. Ih, ka maneh aing mah? Nanda hayang miluan ayang miluan. Hayang miluan baru kana rek dibawaan padahal moal Gusti ge. Iya. Cek Gusti oge nya. Wayaw. Situ mah pita galawan Gusti ge. Iya. Situ kami ngaurian wae nya. Iya. Tuh. Situ mah goreng patut ge. Iya. Kami abdi kasepnya. Teu. Tuh. Eta siku. Masih Bawa suka surupan di lembang jajik. masuk kau usang koron. Buka atuh topina bleguk. Buka. Jadi gitu budak Badung si teh. Udah makan dulu. Buka topina. Buka. Halo. Penggemar urang. Aduh, ka malaikat dahlan. Nah, sebelah cangkeng. Aduh. Si Jurek pokok dah sila aing teh gunting pita ngejelekur. Heeh. Pogo dah gunting kita sakit. Heeh. Naon si teh? Macam mana pula nak kau? Wah. Naon? Macam mana pula kau bulu tak beli itu kena sida awak? Wah. Kurang batang. Ye, mana mau ngomong teh gitu, oi. Urang mana mana? Kau tidak mengerti awak dari Medan. Oh, di Medan. Betul. Aduh, betul. Geus lila aya di Sunda. Geus lila aya di Sunda.
Apa itu lila? Lila itu ikannya. Ada ikan mujair lila. Taman nila aji kan bisa teh. Oh can ngartiun bahasa Sunda. Ada kan buat itu. Sudah lama ada di Sunda. Hah? Sudah lama ada di Sunda. Ya kinten-kinten tilu sasi ya biar di Sunda mah. Curik teh sia. Tanya bahasa Indonesia jawab Sunda. Jawab Sunda. Aing ngaran maneh? Nama apa? Ucok Kumarurung. Ucok Kumarurung. Ai di dieu jeung saha? Sama adik apa? Saha? Butet Humaregung. Iya Humarurung, adina Humaregung. Oh, keluarga panas tiris sebenarnya. Keluarga Asma. Hari bapak mana? Bapak apa? Siga Rantang. Sekarang. Siga Rantang. Hari Inung? Ya siga termos. Hari Aki siga seeng. Oh, keluarga parabot dapur. Keluarga sisir kan. Jigana uyutna hawung ieu mah. Bisa bahasa Sunda? Sekedik. Oh, lumayan. Sakedik anjing lah sakedik. Lumayan. Ya itu sekedik. Tapi meskipun si abang ini dari Medan, meskipun si abang dari Badak, tapi si abang karena kesinan Sunda, si abang itu rees jeung dede. Si abang hees jeung dede. Bukan hees jeung dede. Rees jeung dede. Rees jeung dede. Oh, reus jeung dede. Nah itu rees jeung dede. Belegug lah kau. Hari orang patak itu Da mana bisa lagu Sunda? Ya bisa. Lagu naon? Si abang itu paling resep itu lagu Bubui Bulan. Bubui bulan. Boboy bulan. Betul. Mumpung ayeuna ya bulan tuh. Ya betul itu si abang lagu Bubui Bulan. Da bisa. Ya bisa. Si abang dari Orok Berem si abang bisa lagu Bubui Bulan. Oh. Orok berem naon? Ya dari Orok Berem. Si orang Orok baru. berem. Nah itu Orok Berem. Si orang baru geus bisa. Batul mau lamun Orok Bubrag galam dunya kan mewel. Si abang melain lagu Bubui Bulan si abang. Natak Bubui Bulan geus kagayem ku si abang. Oh, geus kagayong. Cisok atuh. Bubui Bulan. Oke. Bubui Bulan teh kumaha sih? Ongko becus anjing teh orok. Ah, itu kan lagi orok. Sekarang Bubui Bulan teh kumaha sih? Ongko becus anjing teh orok. Ah, itu kan lagi orok. Sekarang udah jebrong. Ya lupa lagi lah. Ya Haji. Lagu jebrong. Dengekeun. Dengeun aja. Boboy bulan. Itu betul. Boboy bulan sangrai bentang. Betul. Eta panon poe. Panon poe di saate. Itu lagu Bubui Bulan. Itu nyiret kena hati. Sok. Oke, Bubui Bulan. Oke. Berang mitinya kumaha? Sekali dia yang merebeja teh lamun masih kena tewa entah apa dicekek siapa ini. Ya boleh lah. Bobo Sudah. Sudah. Bubui Bulan. Enakin. Bubui Bulan di sangra si bentang naba. panon sia, panon poe siklen panon sia. Tengah lagu Bubui Bulan sia. Ngerakeun urang Karawang mah li seni wungkul. Seni wungkul. Heeh. Kayak Pak Guru ya. Heeh. Kajian lagu nulian. Lagu dilan. Lagu dangdut. Nah, kalau urusan lagu dangdut, siapa orangnya? Wah, ahli. Bisa mana? Ya bisa. Lagu naon? Siabang itu paling resep itu kopi dangdut. Eta beres. Kopi dangdut. Betul? Cisok. Oke. Ada halus. Kopi dangdut. Oke. Niaga. Niaga kurang kompak. Kira aku segitu. Niaga. Tukang bohong tidak saya, Wan. Aduh, Asep atau mana Asep?
Satu kali lagi supaya kompak malu ini Gubernur Sabar Lembur. Oke, bos. Oke, Nayaga. Malah tidak kompak. Satu kali lagi ya. Sudah dota. Nayaga. Nah, itu kompak. Kompak naon nak? Kompak jempet. Okay, Nayaga, I want to sing a song Kopi Dangdut. Are you ready? Ready, bos. Okay, please, Kopi Dangdut. Please. 1, 2, 3, 4. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin lama bagai ciuman yang pertama. Detik jantungku seakan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Irama kopi dangdut yang ceria menyengat hatiku menjadi gairah, membuat aku lupa akan cintaku yang telah lalu. Kalau ku pandang kelip bintang jauh di sana, bayu terdengar alunan nadi cinta yang menggema. Hai, terasa kembali gelora jiwa mudaku, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Karena terlena. Tuluikeun lagu kitu. Gantung dengil. Oleh pesona. Oleh. Pes. Oh, enggak. Aduh. Enggak. Kurang apa kok enggak? One. Alunan kopi. Oke, ya deh. Dangdut, aduh alah ieun. Apa. Cici kana lagu Sunda Arisia. Ai heueuh nya euy poho. Sugan teh eta teh lagu Sunda. Oh, dah hampura atuh da urang ge jelema. Tungku tempat kaluputan tangah, tempat kalapatan semenit ganti sajam roba jang diisuk. Rajin tarak apake sore eta sifatna jelema nya kitu. Bener. Gitu. Nah ngomong naroba. Roba kumaha eta Buah-buah aja. Cici ngomong deui. Hah? Ngomong deui. Ah, macam mana pula lah kau. Oh, salah denge Oh, mulai. salah denge ya. Dengekeun heula atuh batur ngomong. Dede. Nah, Naon? Ni eta bisa ngomong Sunda lancar. Nah, naon kitu? Cenah sia teh urang Batak. Ai heueuh euy. Da lain ti Batak aing mah. Di mana? Ti Jomin. Ya eta. kurang jomin pagi. anu percaya deui guti pada saja. Pandai oe orang Batak. Denge teh. Baru didengekeun ku aing pek teh urang jomin. Aing teh nararipu we abung ka jelema ganteng. Abung ka jelema kasep. Sada naon eta? Euy, Suara remeh. naonnya? Mun teh diangap ya aing ngomong. Ieu teh aing ngomong teh belegu. Oh, radio bener. Radio. Di sangka radio aing buka kacamata tuh euy. Nah ka aing ini. Bukakeun atuh. Astagfirullahaladzim. Naon? Tingali. Naon? Itu melon segede kitu. Jore ieu nyebut melon ka aing. Ka dieu lon. Geus sudi enggak belum. Geus. Bisi pasea. Lu
Batur Bagja Kamayangan euy. Kadulur-dulur anu masih keneh satia ngadaguan ngaing mawa awewe. Baraya bangsa Dendawa pamili bangsa raksasi. Eta teh. Nuhun ka sakabeh anu masih keneh nungguan kaula. Batur-batur rampak sekar pokal grup der menerikeun maneh. Kaciri sia mah hayang kapuji kudunungan teh. Kaciri sia mah hayang kalem kudunungan teh. Hayang katangan. Matak naon lamun guyub jeung batur bareng. Aduh leuy teuing Songot aing. Songot teh paraban ku aing. Songot diwawalan ku aing. Nah maka jeung pepilon kana urusan aing kumaha aing we. Lain kumaha aing parsa teh rombongan urang. Saha? Maneh Teu harayak teuing. Aduh, mana mau mah jadi sebut Teu rombongan. hayang aing mangahiji jeung kaum duafa. Ada? Teu hayang aing mangahiji jeung parkir miskin. Aing mah jelema bonghar. Aing mah menak. saha beungar. Aing Ada? Beungar naon? Moinya nu beungar wah bukan. ngan situ mah malokan buuk. Dawa buukan teh kahayang aing. Mending ngawa buukan anjing tibatan untuk maneh jiga pager. Aduh, eta. Untuk aing juga paker cenah heueuh. Heeh. Si Jurik. Mana teh ngaron. Cicing. Lan, Cicing. nada teh lompatan tadi ge cicing. Padahal aku nama laki. Maksud aing teh jempe. Oh jempe, mun teh tadi jempe gitu. Da abdi mah jelema na nurut, tamu cek tunungan jempe jep, abdi mah siwot teh. Tara ngomong deui, ya abdi mah. Lamun si itu tidak jempe tah aya we ngotot mah. Sakola diomongkeun, abdi mah moal Gusti jelema na disiplin nasional. Omat teh tidak kudu nungan jempe jep, sungut teh kawas dikaput. Tara ngomong deui, abdi mah. Lamun si itu tidak jempe tah aya we, sakola diomongkeun, abdi mah Sia nu ganeng. Nepi ka kedaek leureuh kitu sia sungut teh. Bibir teh kawas. Hai. Kawas beut teh bibir teh mesti teh ini kreun. serba salah aing Kongko aing jadi carek jempe tapi dicarekan wae. Teh sia ganeng. Ganeng-ganeng Gusti tarik. Abdi mah lalaunan. Nema sia kadunungan teh. Namalang. Curik teh sia. Nya bawahanana jurig dununganana genderuwo. Siap. Kasaha si nyebut genderuwo teh? Ngau. Kasaha nyebut genderuwo teh? Ngau. Ya kadunungan. Aduh. Tah aing. Kepret sak aing. Tadi takis. Malik-malikeun sia. Tadi balikeun mah tutung. Si Jurik. Gusti, Daun. kaleresan aya Bapak Gubernur. Bapak Gubernur Jawa Barat. Muhun Bapak Kang Aher. Nya si katukanya lagu Gubernur Sabalemur tetaikeun ja.
anak haling. Sia teh aing teh. Nah, mangga wilujeng Bapak Gubernur. Hayo, Bapak Gubernur. Is tutut. Kan tutut. Bapak Gubernur, syuting. Gusti, no agung aya Bapak Gubernur damang Bapak. Alhamdulillah. Mohon, Bapak. Pangestu. Bapak menikah kasep. Muji. Tidak aing keur ngora. Jauh. Jauh. Alah, Bapak. Di antos gini aina parantos sumping Bapak saurna Bapak kenging anugerah Bapak. Alhamdulillah. Mungkin kayak anugerah di Pak Presiden tadi. Alhamdulillah. Kapro kamu Bapak Gubernur. Kenging anugerah naon Pak? Anugerah namina teh Satya Lancana Wirakarya. Satya Lancana Wirakarya. Wirakarya, alhamdulillah. Iring bingah Alhamdulillah. Bapak. Tersangka Bapak Gubernur teh giningan. Duh, Gusti nu agung menikah set. Muji we. Ya, aduh. Mohon Bapak tadi abdi ngantosan Bapak meuni sono. Teh ka Bapak abdi teh mah itu. Oh, alhamdulillah. Ayo wasa teh pun saha teh wasa. Abdi nami Bapak piraku teh apa? Bapak ka abdi Bapak teh piraku. Bapak teh pan abdi sok aya dina televisi, Bapak. Nya ngenakeun abdi teh Dude Herlino, Bapak. Ada yang disebut selebriti. Aduh, Bapak teh saking. Alhamdulillah geuning Bapak Gubernur teh ayeuna keur sarumpaheun ka dieu sanaos parantos wengi oge, Bapak. Mohon alhamdulillah. Mohon beli wade ngadugikeun naon-naon ka masyarakat teh dieu Bapak mangga. Itu Bapak. Mohon anu kahiji tim kuring ngakeun silaturahim ka masyarakat Kecamatan Kota Baru. Kota Baru. Ieu mah kota sing geus heubeul ge baru hayu-hayu kana. Mohon Bapak. Kumaha sakitu sim kuring atas nama pribadi, atas nama masyarakat Jawa Barat ngahaturkeun wilujeng milangkala ka warga masyarakat Kecamatan Kota Baru Karawang. Oh iya sih Milangkala ya Pak nya. Belas? Milangkala Kota Baru teh. Milangkala mohon. Mohon aduh, alhamdulillah ngiring-ngiringnya atuh. Mung eta baru mung sanajan geus heubeul ge baru we Nya Bapak abdi teh tika pungkur rugi kayuna suga geus rada kolot teuh. Angere Kota Baru. Nya. Oh, alhamdulillah. Nu kahiji wilujeng milangkala. Sumohon. Nu kadua silaturahim ke masyarakat masyarakat Kecamatan Kota Baru. Laras. Mohon. Da intina Bapak eta silaturahim panginten banyak. Mohon Mohon silaturahim. gitu. Pasti silaturahim manfaat ke orang sadayana. Manfaat Bapak. Mohon. Da antawisna naon teh manfaat silaturahim teh Pak? Nu kahiji maneh bakal panjang umur. Alhamdulillah panjang umur. Alah, sanes abdi panginten Pak dalang nu panjang umur mah. Bapak Gubernur ke Pak? Kami Bapak Gubernur ge panjang umur. Panjang Yuswa. Panjang yuswa mohon. Lajeng Anu kadua bakal rezeki. seueur rezeki. Amin. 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 Insyaallah. Terus Nu katilu nya urang sadayana mudah-mudahan aya dina kebahagiaan dunia sareng akhirat. amin ya Allah ya rabbal alamin. Aduh nuhun Bapak, teu sangka geuning Bapak teh. Bapak abdi teh kieu ya Pak, abdi teh kagungan pun anak teh Bapak ini teh bade sakola Pak yo. Mohon sekolah Mohon tupi sakola lebat SD teh gratis eta pintu Pak. gratis. Oh gratis Pak. Mohon. Alhamdulillah aya SMP. Sampai gratis alhamdulillah. Gratis euy. Aduh geuningan tuh sakola teh gratis ayeuna mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah gratis Bapak. Mohon alhamdulillah. Ya, ari sepatu Pak gratis teu. Aya sepatu seragam eta mah panginten kawajiban ibu ramana. Oh, kewajiban ibu mah da kedah gawe bareng panginten nya ponya. Oh. Oh, da teu kedah teu kudu ku pemerintah wae meuli sepatu mah dengekeun ku maneh. Piraku sepatu Oh, deh. aku aya baju wae mah kudu miwarang Bapak Gubernurnya tuh. Oh. Pak, teu sangka Bapak Piraku Bapak Gubernur kudu ngukur sepatu budak. Nya gitu. Mohon Teu Bapak. aya. Nya bangunan sekolah oge ayeuna teh sawana perlu dibangun deui ku Bapaknya. Oh, dibangun Oh, alhamdulillah. gitu dibangun ayeuna mah tapi Ayeuna Pak. di Jawa Barat mah ceuyah bangunan sekolah teh. Oh, teu seueur Pak. Oh, di pemerintah pusat Mohon aya rehab kangge ST 10.300. 10.300. Mohon. Uluh. Seueur geuning anak kobrok. Alhamdulillah.
10.300. Kelas. Wan, Ruang kelas, Wan. kelas itu Pak. Punten lepat-lepat 13.000 ruang kelas SD. 13.000 ruang kelas SD. Oh, bakal diomean, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuhun Bapak. 3.500 ruang kelas SMP diomean. Alah, geuning eta paranda seueur Bapak. 6.000 ruang kelas SMA dibangun enggal. Tuh geuningan lu. Ceuyah Jawa Barat So ya alhamdulillah nuhun Bapak jejak kalau urang kasiran nuhun Bapak. Amin, amin. Tapi abdi teh pada naros sakabigi Pak. Mangga, mangga. Pan bangunan teh seueur anu dibangun Pak, sakola. Tak bininga bangunan anu bangunan Bapak geuning di Bandung. Rumah dinas geuningan Pak tos puluhan tahun geuning dibangun anger teh regrog-regrog tapi naha bangunan sakola nembe 3 tahun amrog eta teh naha didapat. Pinter. Mohon insyaallah mudah-mudahan pangwangunan Kapayun mudah-mudahan awet. Awet ya Pak. Kumargi pangwangunana disarangan ku kajujuran. Kajujuran banyak. Laras. Amin. Kumargi sakitu aya contoh Gedung Pakuan Rumah Dinas Gubernur Jawa Barat. Mohon. Alhamdulillah duka ayeuna yuswana tos 148 tahun. 148 tahun. Ulu masih kena kuat ya banyak. Masih kene kuat duka ayeuna. Mohon tapi nah apa nu ayeuna gampang amruk gitu Pak. Nah, paminu ayeuna 100 Indonesia merdeka nu ngawanguna urang-urang Mohon. nu keng tenderna bangsa urang Mohon. tos haji 5 kali umroh 10 kali Mohon. aya breg teh ngabangun alhamdulillah 10 tahun roboh. Padahal eta umrohna mah teh 5 kali pokoknya. 5 kali teh. Alah, sing goreng kumaha teh Pak? Sisa aja umroh kayak itu jujur moal Oh, awet bangunan. sing goreng kajujuran teh apa gitu. Kajujuran. Alhamdulillah, yakin. Saur Kangjeng Nabi ki kena jujur. Mohon gitu Pak. Mohon alaikum bisidqi fa inna sirqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannah. Alhamdulillah. Hartosna Hartosna apa teh Pak? aranjeun sadayana kedah jalujur. Leres? Sebab jujur teh pasti ngabimbing kana kasayan. Leres? Kasayan pasti ngabimbing kana surga. Alhamdulillah. Amin. Jadi Amin. insyaallah upami urang sadayana jujur, sakola jujur, dama jujur, janten pejabat jujur, insyaallah bakal saya jeung bakal ka surga. Alhamdulillah. Amin. Amin Amin. ya Allah ya rabbal alamin. Tesangkina teh gubernur teh bisa dalil. Gubernur teh mah soleh, yakin, yakin. Alhamdulillah. Jujur. Bakal jujur, Bapak moal korupsinya, moalnya. Moal. Moal. Dijamin Pak moal korupsi. Dijamin. Iya. Dijamin. Beres. Hidup akhir. Hidup. Insyaallah. Abdi mah nyaah kana diri, Nah, karena dirinya nyaah banyak. ka kulawarga, Leres. nyaah ka masyarakat, Leres. nyaah ka negara, Leres. nyaah ka masa kapayun, ka Alhamdulillah. akhirat. Amin. Kumargi Amin. sakitu Ah. insyaallah moal korupsi moal. Amin. Amin. Dicatat ku abdi Pak. Dicatat moal. Mohon. Alhamdulillah sang ku abdi ku malaikat dicatat aja Pak. Ya. Alhamdulillah. Gusti nu anu dina kesehatan kumaha Pak ya dina bidang kesehatan. Kesehatan alhamdulillah. Duh ke urang Karawang pami ka puskesmas sabaraha mayarna? Wah, Paraga gratis. Gratis. Kusaha digratiskeun? Alhamdulillah. jadi Janten puskesmas ge gratis banyak. gratis nuhun. Alhamdulillah. Di Kabupaten sanes aya nu 2.000, Mohon aya nu 3.000, paling awis 5.000. 5.000. Tapi di Karawang alhamdulillah gratis kesehatan ka hebat puskesmas. atau keprok kang Karawang atuh. Hebat alhamdulillah. Kemarin sakitu urang teraskeun pangwangunan Kapayun, Amin, Pak. sauyunan, Sauyunan. sabilulungan, Sabilulungan. sasarengan, Sasarengan. kange ngahontak karahajaan sasarengan. Amin. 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 Ya Allah ya rabbal alamin. Nuhun Bapak. Urang rajang ku urang sadayana geuning eta program-programna luar biasa. Jawa Barat aya lembangkeun aman, sekolah gratis, kesehatan gratis. Beres Pak lah. Itu mohon. Gerak pulang. Pak Aher majang deui SMA ge Kapayun gratis. Mudah-mudahan. SMA gratis. insyaallah. Iya, beres. Amin Ya, tahun SMA 2013 gratis. Aduh. nyicil. Khususnya kanggo nu teu mampu heula insyaallah 2017 ge SMA bakal digratiskeun mudah-mudahan. Amin. Amin punya amin. Amin. Jadi
Tadi Jawa Barat kapayuna teh kumaha ya payun? Kapayuna. Bapak, mohon. Urang lajengkeun we kapayuna. Kapayuna urang lajengkeun ya Urang Pak ya. lajengkeun. Mohon. Pilih kagungan misi-misi Bapak tak kapayun Jawa Barat teh kedah kumaha tah. Mandiri dinamis sejahtera. Mandiri dinamis sejahtera. Mohon. Mandiri teh Mandiri teh hartosna insyaallah urang Jawa Barat upami teh mah kayang sadayana mohon. pasti majeng mandiri tegak bergumantung ka kanusane. Mandiri teh Dinamis. dinamis naon Ya, Pak? dinamis orang Jawa Barat tambah Balaragur. Balager, garetol, Garetol. insya Allah, pemirsa sosona pasti sejahtera. Amin amin. Nah, akhirnya amin. sejahtera insya Allah. Amin amin. Jadi dinamis sejahtera. Cekap panjang. Oh, saya mangga Bapak. Nuhun kasadayana. Saya mangga Billahi Bapak. taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, mangga, aduh, baca selamat Pak. Aduh, salamualaikum Pak, selamat. Aduh, meni seungit. Hari panangan Pak Gubernur meni seungit beda jeung panangan lebelengeun panayagan barauti kota. Pan ngarukut hayam di mah. Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan Bapak Gubernur ci salamet. Amin. Bapak. Amin. Bade ka Ciamis cenah sawarna ayeuna. Zat. Oh, da sibuk atuh Bapak Gubernur teh ngurus Jawa Barat lain gampang. Tadi pagi urang teh ieu teh tadina teh ka Solo tadi teh bieu nama. Mani pikir-pikir rek nahaun. Dulur eueuh, baraya eueuh, rumita eueuh, numuruhan eueuh mending aja daog ke dieu. Nabeuh eueuh bari kali itu atuh. Napa eueuh di ka Solo teh. Rek nahaun lain ka Solo teh pikirkeun ku maning. Heeh. Mending di dieu di Kumaha teh dia we aing mah. Halo debatur. Betul. Putri kabur. Putri kabur. Putri kabur. Awewe kabur. Kabur. Rusak. Ayat kabeneran teh si kurang ajar teh. Ai awewe bakal jeung dia tera aduh aing. Nah, mun diobo salah saurang. Lebih gawe salah saurangna eta bisa kabur kitu hayo kepung waku boe orang sangat kula. Itu kayanana. Ya Dewi setiap boma karasan aya kesempatan kanu kamu. Bunsat. Tesirikna notok-notokkeun salirana di paparatit sakolompat lampe di pabarek ku sedan teluar dia bala tamtam hangkut-kut Urang den di handelem hieum gesan sampeureun. iya inggih sakurang tunda dihanjuang siang gesan alaeun paranti nyepot ninggalkeun ke bakal kasampeur deui iya inggih Kasarius Di mana ulang? di marga sopana marga jalan sopana alas pring gading ancala Raden Narayana anu asli Kairing Arjuna miwas Semar Badranaya sapala putra Astra Jinga Landawala maksud meningan jugjug nagara Lesampura pada ningali kayaan saya para pelabar kawasan anak satengahing marga Kakang Semar iya nun Yai Arjuna Kaulanun kula Raka Batara Kakang Narayana urang ngalereuhkeun raka capek di dieu Yai mangga Raka Batara yang Ulang? Kakang silaing buru-buru eta kaprak-kaprak ketuh dunungan bade ai ya ora jang kaprak-kaprak Mangga uang ulang.
Eta soya kieu kadang tong ngeret euy. Ya, tong eret. Heeh. Warana as. Warana asking. Sumohon. Ciri rek halodo. Tina ngisi kana halodo. Dina ngiji kana halodo kade kitu ka batur-batur. Leres. Pancaroba ayeuna Sumohon. dina hujan kana halodo urang kudu leuwih api dina kasehatan euy. Terutama tina kesehatan. Hujan runta ulah di mana wae keur halodo. Ulah di mana sok akan tetep. Urang we jaga kesehatan. Sebab ibadah keneh kitu dulu. Sebagian tina iman. Bebersih. Sebagian tina iman bebersih teh. Sumohon. Numawi kitu sok urang rojong ku urang program-program pemerintah, Saya. program-program Bapak Gubernur, Bapak Akhir, Laras. Bapak Ahmad Heriawan, Sumohon. urang rojong ku urang sadayana di Mana? sebab ieu Jawa Barat nu urang keur urang hasil nagi keur urang-urang keneh. Masyarakat. Urang percayakeun ais pangampih pikeun jadi gunung pangauban sagara panengahan sakabeh hamba-hamba rakyat Jawa Barat. Subuh. Apa ngaresana Bapak Akhir le? Laras. Dari Sidawala gitu euy. Mana? Dari urang ngarengkenek, Urang kaul. urang kaul. Ya. Kaulan. Heeh. Begitu ngajak pintu. Ka Bapak bisi rek kaul. Hei, Bang. Akan tanah naon eta teh sora naon? Di leuweung pieu nya amit-amit. Ai saroba dedengean aya sora buuk, Sora naon di leuweung. kadenge. Bagja Bapak Gubernur bieu ka dieu di leueuh. Oh, nepangan. Alhamdulillah nepangan urang dieu Kota Baru. Najan wengi. Najan wengi oge. Sumping we. Sumping ka dieu tawis mika cinta mika deudeuh kana budaya urang teh. Ayo nepangan. Konsisten. Anceg. Panceg teu ungut kaliduan teu gedag kaanginan, teu mikirkeun capek, teu mikirkeun susah. Ngurunyung ka dieu. Rumaos kewajiban nepangan masyarakat sebab pamimpin kudu bermasyarakat lain pamimpin kudu diistimewakeun ku masyarakat nah tapi masyarakat kudu diistimewakeun ku pamimpin jeung wano panjang masyarakat gitu gitu tak teh salah sahijina Bapak Gubernur teh ngaistimewakeun masyarakatna gitu sumohon Kang reus abdi mah bangga Kang gitu da bae reus boga pamimpin gitu teh Ulah kaget, Bang. naon
naon eta? Jo. Sorak Buah jurignya. kade atuh. Iya, ketang teh sieun emang ku jurig teu. Eueuh kabejakeun jelema paeh ku jurig eueuh. Tahayul teh kitu teh. Eueuh dihakat juri. Eueuh jelema paeh ku jurig da mun ku truk loba kagaleng. Heeh. Maka jeung sieun ku jurig tahayul teh kitu teh. Sok didenge teh. Maka ge Pak. Sorak anak Cina. Sawale. Sieun berarti teh. Anjir sawale. Nek naon? Pangulikeun udud. Hayang di baturan ki teh. Awah duitna nginyeum. Kasaha? Maneh? Pan teu boga duit. Mau? Jurig. Ya, ku kabejakeun jelema paeh ku jurig eueuh. Mending disinglar ku aing. Singlar we juri. Di darat una jaya, di cai jaya una sang ratu mut-mut di bumi mengabanyu mingkem. Mingkem bale lagur jurig di dieu. Kawas jurig di ditu we bale lagur. Bab, Naon mah? sima aing, sima maung. Maung isieun ku aing. Aing ge sarua sieun ku maung. Maung ka kidul aing ka kaler. Maung ka kulon aing ka wetan. Maung ka luhur aing ka hanap. Salamet teh papanggih jeung maung. Salamat. Ieu melencap nu teu mati jurigna we noyod. Jurigna Murugul. Ulah kaget, Bang. Ha? Naon? Come here my brother. Kadiri aya SMA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, beda perwata kopiahmu kitu teh. Islami mana Da geus di kopiah kieu mah kuring mah era atuh matak. Geus kieu mah era lamun teu salat sawaktu teh asa boga hutang. apa kewajiban? Ya gitu. Atak moal poe we ka masjid. Rek salat. Salat lain ngaliwat. Lolobana milo hees. Da geus ditawar 3 juta ieu kopiah teh. Usaha. Kudu ge. Naon teuing nu gurawan lah mana? Sok kusia sora naon? Sora naon sih? Cik sora naon? Nu kitu teh gajah rek enog. Manjat. Ini si teh gajah rek enog gitu. Nu kitu mah sora lonok. Lonok mah lain kitu. Kumaha? Ku karuk nok. Nu kitu mah ti kukur nya ho. Eta mah helikopter sih. Ulah kaget, Bang. Saha? Sia mah sora teh meuni wos jualeun. Dewa piduiteun sora teh. Sora make sima, sia teh belegu. Gedean. Dekeun ai. Cok, Indonesia. Pakai gerak. Kumamun Cik tenggerong teh meuni tarik-tarik teuing. kumamun patos kekenangan. Kumaha lamun patos teh kenangan ka aing? Bang. Hah? Cok. Si eta. Nek kitu sora teh. Ulah kaget ye kaula, Bang. Saya sanes teh Raden Setyaki Milarian. Nyaeta Raden Narayana. Ulah kaget ye kaula. Datang nera tangan teman. Datang nera tangan teman. Ewuh mangkulingan Raden Nira. Wes. Allah. Saha teh. Aduh anjir. Saha teh teh? Emut. Allah. Emut. Saha teh. Aduh. Anjir saha teh euy. Aduh, saha teh. Aduh anjir. Ai heueuh. Gusti, Agung. Ka mana wae atuh? Wah, ka kaula. Ke saya teh. Kawaka ngagabruk. Ngagabruk diheulakeun. Duh, Joko Bodo. saha teh. Oh. Cepi ya.
Cepi. Lain cepi kuring mah. Cepot. Ayo, Bang Cepot, Bang. Alhamdulillah kayak saya teh. Anu tukang. Kuring pira kota apa? Dengan lila TV atuh. Nya. Sa. Ayu ting ting. Aduh, paingan geulis. Ayo ting ting, ayo tungtang sia mah. Heeh. Ayo ting ting. Dawalanya. Samohon. Ke. Kitu saha? Manya sa apa kaula? Hah? Kaula teh ti nagara lesan pula, Bot. Setiaki, Aduh, Gusti nu agung, putra raja itu. Alah semua kabeh hatur agan. Urang lesan pura apa itu? Kurang lesan pura geningan ieu teh semua kabeh hatur agan. ditarima. Jeung saha di Bot? Abdi Ye. sareng dunungan ka dieu teh gulan. Dunungan saha? Mohon sareng dunungan Saha? Raden Gusti Narayana. Narayana sareng Raden Arjuna. Saha? Heh? Jeung saha deh? Jeung Raden Narayana. Edan ya. Lah, Lah kuwi kunaon teh? jeung si Narayana ka dieu. Sumohon. Berarti ku sia aja. Keke naon teh? Naon jomolotot. Dikamanakeun salah cek aing. Keke naon teh? Dikamanakeun asik si Taboba. Keke naon ageun teh? Dipodaran sa aing. Duh anjir silakan lu. Sok atuh ke tuwa. Alah. Di mana si Narayana? Aduh, Aduh silakan wala anjir. Duh. Potong halangan aing ka kitu teh. saling. Kita jalan. Goblok jalan. Kita jalan. Kita jalan megah. Jadi jalan sampai situ Kak. Dipodaran poe si Narayana. Rapat. Sama kape hatur akan aya naon tawala? Jika nu rewas aya naon tawala? Kunaon jang? Mana jika nureu mah? Akan nguningakeun aya Raden Setyaki ka dieu. Aya Setyaki. Sumohon bagja ke nah. Dah penak dilieu di Apa Setyaki teh kerja di Jago Saemana di Sampura. Lors. Sumohon agan eta oge. Abi ge kaget teh. Nanging saurna teh duka kumaha dan nangtang-nangtang ka salira kamanakeun cenah Setyaboma. Omuing teh. Kitu sumohon. Teu kirang sareng teu langkung kitu agan. Sisi mundur. Agan. Bunyiakeun agan. Agan. Aya Setyaki nya. Dan Kabelaan laporan. aya Setyaki ka dieu. Wah, kapieulaan aing Gusti Dawala ieu. Kabelaan. Tuh, aing rek laporan ulah sanes bulan aya muning. Aya muning, sumuhun. Di mana, Pot? Ngan aneh agan ieu muning teh. Syukura tilu. Aneh kumaha? Aneh muning teh teh beungeut teh bodas. Bodas. Muning teh beungeut teh bodas. Tuluy sukuna dua. Dua. Di mana? Di pengkeureun agan. Moal teh ka aing da si Kita goblok. buat TKUA, teh kalau nyengat teh. Itu hari kaeraan teh kita mah. Cik sia teh da kakolot cepot. Raden Setyaki nangtang agan kan. Saurna teh akan pada dipaehan. Usaha Raden Setyaki. Mundur Pak. Rek dipaehan kumaha jang? Duka Pak nangtang. Mana cen Narayana teh? Narayana awewe teh mana? Kitu Pak. Kitu jang. Cumuhun. Ka bapa ge nangtang. Matra. Kumaha? Ka mana cen si Semar? Lu mana? Naon sih teh?
Motong wakawak atuh. Udah lamun nganok beunah henteu. Dari entong atuh bener. Kamana cenah si Semar anu jiga pinguin. Alah. Ceuk saha jang si Sitiaki? Ah, henteu ke Kang Pak. Abdi ngadangu kang ngupikeun. Sia mun eta mah. Bina-bina teuing. Ulah kaget narayana yai. Utang pati bayar pati hutang bilang cek bae bilang motor sekoy. Iya, Pak. Setiaki, damang Setiaki. Yo kamu pangleungeun. Naon ieu teh? Nanaonan anjeun teh Setiaki. Jing. Lain urusan sia ya. Ya urusan aing tong pemilu jing. Amuing. Kese naon Setiaki? Naon sia. Dan si ketua agak Eta pipiluan wae mah. kami ricu aing. Pake jengkeung. Medus. Pasti mereka bau kieu Bapak. Kita melados kieu. Nah, itu saha anu ngising deui teh. Kamalados kieu kumaha ieu teh. Tadi nuang jendela. Kurang ajar kakasana anarayana. Di kamana geus sacek sada bawa. Hah? Teu ngarti kau itu sejak kenaon teh. Naon. Apa sih di kan dipanggil jeung ari di ditu? Cicinjang, kita cicing. Ganeng atuh Bapak teh jeung kungku jeung riweuh jeung kungku. Eta puguh ngadengkeun nega ieu mah. Kawas kata sama eta. Cepot dan citong bating heureuy sia teh. Pan sidik keur tindas. Oh, pan ieu teh keur naon ya kan. Naon ah? Dicare kudunungan ke Kaseri. Juragan Arjuna ngamek mun eueuh sima ka aing. Kumaha? Cepot. Ulah loba teuing neureuy. Heureuy. Lain neureuy heureuy. Juragan Bima ngamok teh wah. Kumaha Kang? Cing sabot cing. Si maaf. Getar paling jawab teh. Jantung dengan getar. Baheula we baheula. Kumaha baheula? Di bawah tunggu pare ku aing. Juragan Bima malamun aya hayam teh. Kumaha cing? Sieu. Hayam. Tang. Hayam teh loncat. 3 tahun teu ngenog. Nawa ke tengenog. Nah, make teu ngenog dah hayam mah jalu. Juragan Arjuna mah lain. Kumaha? Lamun aya hayam ngaliwat teh, kumaha? Ieu. Hayam. Hayam teh lain ningkah ngadon ngising. Ngadon ulin ke supermarket. Pajarkeun heueuh aing tunggu pare. Kira. Aing teh anak raja, iraha aing tunggu pare. Lain kawas anak patani ya kan. Pogoh da aing teh anak unet. Aing tunggu pare. Di dangu teh kudungan. Tuh, dan sia. Neraya. Ke yai antos kenal. Naon ieu teh permasalahan? Wah. Sudi abrik-abrikan suka aprak-aprakan aing kabudulur jeung sampean. Hah? Di menit ayeuna luntur dulur laas baraya leungit pencakaki urang timukeun musuh jeung lawan. Edan sia. Wallah. Sidik aing teh keur jadi jago sayembara. Dah. Hari-hari ayeuna putrina kagak dibawa ulin. Ya, ngalunturkeun wibawa negara mo. Tegablek pikiran senerena.
Iraha waktuna. Lain ira-ira sia. Sia nu maling lagi. Akang terumasa malingi. Wah, iraha maya maling ngaku. Hah? Tenang. Si kene aing ka dieu teh aya kana 20 menit. Tahu pamisa kitu waktuna akang teh teruskeun we ka Rai Arjuna. Pikeun akang teh sasarangan jeung Rai Arjuna. Harus aya saksi atuh. Tenangkeun Rai, tenangkeun hate. Hah? Sok urang badami jeung akang, da akang mah teu rumasa eta. Aya model keur ditu ku aing. Atuh, Ya, Jadi kula nun kula kumaha ieu? ku kaula we bakal dipodaran Heula. kurang warah we. Urang warah heula ku akang. Sugan jeung sugan bakal ku akang bakal bisa bisa elin bisa baik di pikiran. Sumohon. Biasa dilalui. Ya atuh lamun kitu mah mangga teh teuing kang pidoana ti kaula jik. Ayo kakang semua. Aya anak nepi ka kieu teh. Sumohon wa kula. Palang siang ucu. Kumaha wa. Eta da bapak mah itu dah salah hitungan ini tante kuduna poe Senin dari maka kafe Rebo tak itu salah hitungan deh ketek itu jeung tara salat dampakna kieu geus nyingga mangga bisa atus ya di podaran baik. Lamun kitu carana geus kaleuwihan sampean. Sebenang disabaran. Teu beunang disabaran sidik kaula mah teu apa? Laras. Alah, siau kaera belum. Wah, Ngaku maling le. Aku atuh sia. Teu rumasa. Wet. Eta sia. Sok coba. Wet. Urang ajar sia. usik. Wet. Usik Eta sia. lain pipiluan. Urang ajar. Ngapur. Wah. Setan we. Lain pipiluan we. Piluan wae sia. Karena tong dibawa ke si Cebas juga dulu wala. Lamun nyemak anjeun laki langit, ha? Kurang ajar. Wala. Lesotkeun aing rena. Coba ya. Oh, lesotkeun aing. Motor Kiri harga gunung Lusi. Lusi cacing Paingan. Paingan tersangka 1000 seberang jamu
jagoan sia. Awas ya. Mau mere hampura kowe. Mau lo bakal ditabrak. Nyata kuacian ditangkat sana. Pinas dikersah yang tuh. Ya, hiji. Raden Setyaki nganggem aji kitangkan sana. Kekuatan luar biasa lumpat. Satakar Keba. Dugi kata tingalieun ku Narayana. Iya ge. Naon nak dulu euy. Olu bisa ka Narayana tu. Alah syah abuhi akang. Alah anjir euy. Saksian atuh. Pabulut-bulut kitu itu. Woloh. Naon eta nya motor di naon teh? Lain eta. Alah silakan kan ketabrak. Masuk ijang. Naon anu baju jadi masalah ieu. Luka atuh ada. Nepi ka kieu. Laras Pinas dikersah yang tumampa. Dok, iya ge. Sabot Narayana ngalamun. Raden Satyaki. Iya ge. Sakilat perantos aya di paeunana kalayan pananganan nembrak kana dua dadana Narayana. Dah. Dugi ka ngaluarkeun getih tina paham kalayan. Pinas. Piwir. Pangabungkulan. Dugi ka sampun masing pati itu makan itu layan. Edan sia. Kurang ajar sia. Lunturkeun wibawa komara sia. Ayeuna paing pae. Arjuna, lamun nya sia deuk ngabela ieu Narayana. Ditaguan pae itu. Dok. Naon atuh? Tudungan dalam maut teh. Ayana, ganeng gitu. Pain kos pain ke bapak we teh. Kemari jangan ada bungkeun. Muing deuleu jang, silakan deuleu cu. Putra raja. Oh, kumaha? Kumaha Ya tadi juga bikin bawa balsam bawa. Gusti Arjuna tuh. Tinggal itu nu kieu. Aduh. Kakang Narayana. Aduh ayana. Kumaha ka cilaka ieu. Alah duka teh teuing nu. Pinas dikersah yang tumampa. Doh, iya ge. Raden Narayana. Getih anu kaluar tina paham kalayan pangambungna. Lumumbetik kena dirina kalayan. Hirup sabihara sabihari. Itu kayaana. Yang ngiratan. Aduh, dah. Aduh, Kakang Narayana. Keluar tina etika. Ayana geuning. Balas juragan kahebat kitu dulu. Diseunggeul hirup deui. Oh, jangan gitu kan. Mun dewek boga ilmu kitu. Adenah kan. Geunah dewek mah. Titik. Geunah nyeuy. Penghar kan. Beunghar di kana. Boga mobil oplet. Cai. Ulah nun pula. Nyingkah yai. Akang dek. Angkem ilmu triwikrama. Maksudna Pada diwaras. keberat tebian. Nah, Mangga kaulah nun. Raden Narayana. doh, Jeung matak mantra triwikrama. leres. Kunyam kayanana. Watak wantos ieu triwikrama salirana ngaagengan lir gunung anakan. Iya ge.
kitu kaayaanan dan nirangawata Aji Triwikrama dan nirangawata Aji Walikwa Triwikrama wirmalam tumraping api sacidoing metu sakecapingnya doh ieu warusa turung winarayan Raden Narayana ngaageungan kayana doh ayo ya Jogodong sate gede. ayo ya Jogodong sate gede. Narayana ayo aing Satyaki Eueun aing geus ngagedean Katana dikepeul ku dikepeul ku aing ku sabeula Buni. Alah, sia lamun aing ngalengkah di dunia teh moal teu tilu lengkaheun ku aing di lengkahan. Masieun ngagemproseun we. Ayeuna sia we teh si Satyaki siga sireum. Jeung culak cileum itu gede. Itu naon si cepot ka pecilingan. Dah, biasa we meureun. Lah, Jang. Kang. Gede kitu dulu. Wah, kata Gusti Narayana teh yang kitu. Anjir, Gusti Narayana luar biasa. Eta jogodong sate gitu jangkung eta. Jagung badak gitu. Hei, bot. Rewek euy. Kadieu bade bot. Sampeurkeun kitu akang. Ali makan sieun. Kadieu sia. Moal. Ali sieun jadi dijep. Siwa balak mah. Moal kakang. Kadieu urang bae duit. Kak, Duh kau bae kitu mah. Rek mere duit dolar. cuma keprihacuran. Akang ge dina mumuncangan. Tinggal itu gitu. Dina mumuncangan anak dewek dengan itu. Lu ada siapa tuh lagi alus itu. Wah, Sewalau. Aya naon kan? meuli berhenti bangsa. Sok sia. Geroan si Satyaki. Da mane mah bisa neplak ka aing sorade. Teh keur Kamu akan tempon banget aing Satya gedena ngapakan mega. Hah? saka-saka kaira mah teh. Sok aing nu ngomongna pek kumaneh tuluy keturutan we omongan aing. Bisa teu? Ya, tiasa we tuh tiasa keun. Sok buru-buru. Belum ka itu atuh kan? Belum ka itu. Ka dieu? Ka itu dicicing ka dieu. Nah, Cicing jadinya. akang mah bisa nurutan jeung saja Mane mah bisa nurutan jagoan. Sok. Kumaha kan? Dengekeun we. Satyaki. Angge teu. Allah. Gitu. Sama kayak gitu ada kita. We gitu. Satyaki. Satyaki. Oh, lu sorana Untung manja atuh. sarana layana. Lamunnya anjeunna laki langit. Lamunnya anjeunna laki langit, Lanang jaga. Lalanang jagat. lalenang jagat, Lalanang. Lanang. lalanang maksudna teh. Gerasing harapan aing Narayana. Geresing harapan aing. Saha teh? Narayana. Narayana. Buru-buru sia. Buru-buru. Geus ka itu maneh. Enggak, kayak itu mana mah. Silain ka itu, kan? Silain ka itu. Aling akangna. Maksudna? Aling, aling. Duh, si Jurik. Si cek lah si adik aing. Cuma tuh. Ying kawan dan Baung bener di Jepang. Narayana. Udang deui sampai mana sia? Temokeun beungeut, ha?
kurang ajar. Mana sampai dareda? Dong nyumput gitu siapa menyemani lelaki. Namun kena nyantana sia. Hah? Wah, segede itu mah dicek lah kuai. Ieu Raden Satyaki hege. Salirana dicek ke puleungeun sabelah ku Istri Wikrama Narayana. Wah. Alah, sia. Gerak ojah. Apa kuai ha? Gerak ojah. Sok sia ngayawan. Sahayu. Ayo sia aing Narayana deh. Hah? Oh. Dipencet ku yang wah. Hehehe. Ampun. Ampun Narayana. Sia teh bungana baung wae. Kurang ajar bisa-bisan diajak ngobrol. Hah? Eta sarupateun hirup teh. Getas harupateun cik atuh. Musyawarah. Jeung dulur. Bere penerangan aing teh alasan naon sababna. Da teu rumah sa aing mah. Alah ampun Allah. Sok sia. Wani kene teh kang aing. Ieu aing Narayana. Alah. Ampun Kakang Narayana. Ah sia. Aing mah sieun aing geus minta ampun teder ngajak kelut deui. Moal ampura kaulah. Hapunten kaulah Kakang Narayana. Bener. Leres. Sok sia aing minta jawaban ti maneh. Naon sababna bet ngaing dituduh maling Dewi Setiaboma. Laras. Nya atuh mangga. Ieu Raden Triwikrama. Doh ngalitan lirat janten Raden Narayana. Kumaha Raji? Doh. Yang Kang. mempesan deui deuh. Ngaletikan deui. Oh. Tadi tinu gede teh. Ah, euy. Allah naon ya Kang. Kulit tamal yang gedean di mah. Kalau Kang, ampun Kakang Narayana. Kumaha ieu? Ieu teh kaula teh sayembara bieu teh jadi jago sayembara tapi beja ti Pati Setyadharma. Yen akang cenah nu ngiwat. Oh anu nyanak amengan Dewi Setiaboma. Nyanak pun lanceut. Tah Kang teh terumasa. Pilih teh persanten akang teh gaduh hiji ajian, hiji senjata. Ngaranna teh gambar lopian. Sobi tinggal usaha Cobi ulang. oh kan saha anu ngiwatna. Sok tinggali. Geuning ieu teh. Katingali usaha hiji buta gede. Buta gede. Wah Kang Oyon. Ojeng. Oh. Buta gede jeung ulah dia walat ngajadikeun salira geuning. Tah, nu matak akang ke rumah teh ieu. Tah ku kituna hayu teh ayeuna keneh jeung akang hayu. Urang teh ngah Setiaboma. Hah? Wala aduh, hapunten. Yang Ulang. hebat kitu eta ogan sangkala deui. Oh bisa nuduhkeun Akang. Bisa nuduhkeun bisa nampok kajadian anu geus kaliwat. Heeh, aya kaaneuhan. Salah euy. Eta Gusti Lalaya mah. Aya jadinya kitu bisa nonton bola gitu. Aja sarua atuh da sarua jeung internet. Hayang ieu ngadukung Spanyol we. Akang teh abdi mah Itali. Tapi geus elehnya. Acan dipina. Acan? Dipina isu. Heeh, syukur ya tuh. Tah kigituna hayu. Urang teh ngah. Tolong. Tolong. Sara Ada masih si Ajeub. ya sara masih uning teu tulungan teh. Tolong kaula. Ora. Ajeub Setiaboma. Cak. Ye Yai Setyagi. Wah,
Caki. Oh, ini dituan. Geni salira panuhun geni teh salira Rat Narayana Kakang Narayana Acuk. Setyaki tulungan kacek teh diudag-udag juri nepi ka balaren kieu tingari laras eta salira alah kusaha nyai Kaulah teh dipaok kali teh cenah ti nagara Jenggala Manik nyaeta anu nyiwatna teh Senopati Yudakala Denta bukti katingali Olah beki lurus we beki lurus. laras kaulah teh ayeuna diudag-udag kaulah nun tulungan mengker kaulah mana tulungan kaulah aduh Olah wangi jeung si Narayana. wah Gila ka ieu. iya bebener atuh beina Bebeni aduh itu jago saya marabab datang. dah Gila ka. sirang kemana wae atuh gede Iya dengan mana mah. asuh ada jadi eta deui Apa sini keur budak putri. oh ya Silaka Gusti eueuh wae Gusti putri teh. Oh iya nu maling teh. Wah, nyebut oge hese ieu. Geus kapergo. geus kaperego atuh moal bisa gencar sok sia tanggung jawab jeung kelakuan maneh ayeuna pisan putus riwayat teh Lamun itu carana sok dinu lega. coba Ayo. Waktu saya Pak. dia ke Syah Putri Coba sepeda deui. ya tongeng kieu secara biasa aing mah bisi boga penyakit ain Modar. Oh, ya jeung aing. Anjir, kuat deui. Uluh, anjir euy, angeun ditonyong ieu. angan bener Sebel ge maka dingkek dahar aing teh. pat seueur Aduh. cara bang teu buah-buah mah pakai utah buah-buah Sebel ge euy. buah gitu abuy Lemari anjing teh keluar mi. Maka dinggis menang 5.000 itu meuli deh. da eta kana barangakan Dah lebar ada di hakan deh. dulu Daun hayang aing. wayang mata Aja. Ya bawa ke mana? rajan Ya mere kan bisa aduh. rajan mere urus lain Wayau. Hayang ucah. puasa Usaha tuh.
Saya Mang ampun Mang. Mang ampun Mang. Khawatir atuh. Tapi kuat ieu wae pakai batu. Tak lupa ke atuh. Naon hujan ieu euy? Ada rodol. Anyir utah. Goblok teh kurang ajar utahan ka aing. Ya ampun Mang, ampun Mang. Tapi kau Liur. Jurig deh. Abi-abi Mang. Ampun Mang. Cek utah ka aing, ampun Mang. khawatir. Weh. Ringan. Aing teh. Tingali atuh. Tingali atuh. Bos kabur atuh pada. Kabur deui euy. Bos nepak gitu. Heuh. Bos nepi ka jomir. Muntang kana tubuh. Makanya muntang kana awi tah. Muntang. Tulung. Muntang ka. Muntang ka Gusti Nu Maha Suci atuh akras. Alah. Kemana pula cek ulah. Eta dihanap. Di mana? Di dieu. Eta dihanap. Tulungan aing. Sugan teh tomket. Punya si trompet gede kieu. Pada bisi naplok. Tulungan aing geula. Pada Tulungan aing ieu. tulungan karena Percaya aing. Percaya naon ieu maneh? Bisi lain lanceuk aing. tidak kuat. Aduh si tinggal itu beungeut aing pegek. Eta pe tidak Beut aing meureum. tidak Teu kuku percaya kumaha kuku petot. tidak kuku tapi Teu percaya. Eta kumaha tuh yang percaya buru-buru aing teh bisi labus deh. Sok salamun heueuh bener lanceuk aing sok bejakeun kronologisna kumaha. Apaan minta deuk teh gelut jeung buta. Tah deuk teh gusruk, leueur. Jeung buru ka dieu buru-buru tulungan aing teh tuh. Buru-buru tulungan deuk teh. Eta teh heula. Tidak jik. Akan sunungkeun deui aing. Si buta. Si malek kronologisna. Da wala tulungan aing geula. Ampun. Bisi lain euy Da wala. Dek ngangan lanceuk da wala. aduh tega Aduh anjir. ada sok muntang atuh kan muntang Gimana deui? ya muntang ka Gusti Nu Maha Suci atuh kan Alah, Jang. Nepi ka kitu deuleu. Alah, amuing aduh. Tulungan nepi ka kieu deuleu, Jang. wah karunya atuh bisi ka najungkrang Bapak sae, bapak dia euy. Alah, ta muntang kana lagi euy. ta muntang kana bisnis atuh Duh. Ajik. Naon teh? Alah. Aduh. Aduh. Juga sanes banteng. Ya. Ka aing muntangan heeh. Kurang ajar. Walah, ya. Kesangka ya geni datang sejagora. wah Awas ya. Kurang ajar geni sampean anu mawak. Lanceuk ulah. Kurang ajar dia. Wah. Woi. Modal duit. Modal pada sendiri. Lesotkeun aing modal. Ayo, ya. Datang merah tangan teman. Datang merah tangan teman. Aku lingan pasti. Wala. Mana si Senopati?
Yuda kadenta teh. Nepi ka kieu-kieu teuing nasib diri bagi awak. Dagot-dagot di Bareno setiap momen ya akan yuda kala tresna anu piharep kasalira rerendengan jeung andika sasak katarik kata jika pun bang asmara gama kudu hiji wawewe nyata Dewi Setiaboma kajaan loba keur gantina moal cara anjeunna Setiaboma kalunta di negara Jenggala Manik dek nyusul si Senopati Yudakala denta asa jadi bangsa sangeten eta si Senopati nepi kalila Senopati itu anu ngebul palidu. Ait. Dah. Siga Ki Adi Yuda Kalenda. Bener tiga itu. Walang dia wan apa tuh tam gula. Guys. Alah. Ayo susu. Satiaki dialungkeun ku Senopati. Satiaki. Hade, ulah dilawan eta jurik. Hah? Moal kuat sampean nandangan ka sakeun jurik. Tingalikeun kaula bakal ngawarkeun sakra udaksana. Iya. Bakal dipentang Itu saha hiji deui itu? Aduh, dah. Sigana baturna eta Senopati. Rupina tembak ku kalau ku cakra usah. Awewe nalumpat. Wah, edan sia. Raja tuan dari itu. Silaka Gusti, Sinarayana itu dibawa ke Sinarayana papacangan nanti. Waduh, pinas stiker sayang kemamparan. Yo, iya Pati Yuda Kalapati Kalayan, Senopati Yuda Kalatenta. Ditembak ku cakra daksana. Inggih. Leungit tanpa leuwih ilang tanpa kerana jangelek jadi kuda opat warna. Leres. Opat kuda warna putih kuning abang ira. Gah itu kaayaan.
gila-gila ya ingkang gila-gila ya kurang ajaran teuing Sinarayana nepi ka kula kalengitan Patih jeung Senopati Patih lengitan palawi hilang tanpa karana ninggalkeun kaula Nyai Setia Boma nepi ka kieu akang perjuangan ka Nyai Lapura baraya beak pamili leungit sasat akang moal kauntun tipung katambang beas kanu geulis Setia Bom tepi ka dieu teuing kaula rasakeun Narayana kaula teu males pati kasampean mending keneh kula tumpul ludes di batan kula gelis sorangan rasakeun kasaktian kaula Narayana Narayana menas dikersah yang tumamper ieu Raja Yuda Kalakresna oge ditembak ku Raden Narayana dening cakra udaksana leungit tanpa leuwih ilang tanpa karana jangelek janten mahkota kerajaan jadi mahkota adalah laris ieu rarata saking sawarga Malaya kalumungsur ti kaya Allah salah ulah kaget Narayana yang suka kapeatur kaula syukur tarima ku kaula Narayana kula nun kula ya gerak tarima ieu mahkota kerajaan di detik ayeuna timait ayeuna anjeun ayeuna bakal diistrenan jadi raja negara Cenggelam ini ayo kalayan dipasihan nama namiku eya ayeuna anjeun teh ngaran teh Kresna kalian boga gelar Batara jadi Batara Kresna pancen ieu adet ayeuna jeung kareupna anjeun kudu jadi pengaman dunya Kresna sok angek sagala kakuan memilikan menak istrenan jadi raja deh memilikan menak teh kapal ukur mah diistrenan jadi raja ya tambah-tambah dulu bakal ditikahkeun ka Dewi Setia Boma sumuhun dewek bieu ngobrol jeung Raden Setiaki kumaha cenah pan teh saya marah saya marah teh can ditutup anu harti bieu nu ngelekeun Setiaki teh Narayana anu ayeuna jadi Prabu Batara Kresna Gusti Batara olah euy kagungan garwa ongko boga jadi raja ongko kan lain teh kapalang milik jelema nya urat emas teh kitu jang alhamdulillah dugi ka dieu we akang mah nya sumuhun ulat salamet anu nongton salamet anu ditongton sakali salamet tetep salamet hapunten tina samuda wis kalepatan boboh sapanon carang sapakan Jilalakon urang pungkas we kumbang penetik sinebaran sari tutup lawang si Gotaka.